minhum may yabqa fil hali ba'da tamakkunihi bis suhudi fayakunu kutuban fil ahwal kama taqaddama anil bustami. Wa minhum diantawis jalmi anu diirodah ku Allah, anu dipaparin anugerah ku Allah, may yabqa fil hal, aya jalmi anu tetep renggenek istiqomah fil hali dina tingkah paripolahna, dina kedudukanana fil hal. Aya jalmi anu dipaparin nikmat ku Allah dina ngawuruk, aya ngawuruk we torikohna teh perjalanan hidupna makomna. Aya jalmi anu tos dipaparin nikmat ku Allah ikhtiar teras bari ikhtiarna li'i kalimatillah. Sepuh-sepuh niatan ikhtiar sanes semata-mata bade memperkaya diri sendiri, tapi urang hoyong tiasa ngalaksanakeun parentah ilahi. Pan ari aya mah rezekina tiasa ibadah haji, aya mah rezekina urang tiasa ngabantos pembangunan masjid pasantren, aya mah urang teh rezekina bisa merek maweh ka jalmi nu ngabutuhkeun fakir miskin jeung sajabatna. Pan sapertos kitu di makom kengeng ngalih cicing di dinya berenang Gusti ngeresakeunana urang ngalaksanakeun kehidupan. Aya nu salamina janten karyawan di dinya beureun makom bari tong dianggap hirup teh aya dina tutunyuk batur we saumur hirup eta nu terbaik mungkin ti Allah kanggo urang. Sagala rupi nanaonna dina beungharna eta nu pangsaena ti Allah keur urang, dina teu gaduh teh kur sakadar gaduh tuang leueut teu tiasa barang paparin kanu sanes eta ge beureun makomna di dinya. Aya anu makomna tolabul ilmi ngaos kaditu aya kaditu kadieu, aya nu makomna wirid, aya nu makomna ngaos Quran we teras-terasan. Eta sadayana kedudukan anu dipilih ku Allah kanggo hiji-hijina makhluk ciptaan Gusti Allah, disebut thariqah teh at-turuq biada di anfasil khalaiq. Thariqah keur ngudag ridho Allah, jalan keur ngudag surgana Allah ku seueur-seueurna eta teh biada di anfasil khalaiq, sajumlah renghapna sakabeh makhluk. Matak teu kenging gaduh anggapan keur ngahasilkeun surga teh ku salat we tuluy-tuluy getol salat can kantenan. Mungkin wae eta jalma getol salat tapi nu ngajadikeun asup ka surga nama lain tina salatna teu mustahil. Aya jalmi getol saum tapi nu ngajadikeun sabab manehna asup ka surga lain tina saumna. Mungkin tina sisi lain anu mungkin eta pisan anu ngahasilkeun kedudukan ti Gusti Allah. Seueur thariqah teh. Umi dijadikeun ku Allah istri anu mungkin lengkahna beda jeung lengkah lalaki, teu bisa berjuang berjihad fisabilillah. Mungkin dina kakuatan istri kurang tibatan pameget, tapi geuning katerangan ti junjunna kalau istri tos terbuka jalan-jalan pintu-pintu surgana Allah Subhanahu wa taala. Sanaos sanes tina jihad fisabilillah. Kursakadar salat 5 waktu, puasa bulan Ramadan, ngajaga parji jeung taat ka salaki, eta teh tos ngabukakeun lawang keur hiji istri kana ridona ilahi asup surgana Gusti Allah. 4 kewajiban istri, puasa bulan Ramadan sakedah ditambahan puasa sunat, salat wajib 5 waktu keun bae riweuh mah teu kudu salat sunat, budak urus ceuk paripaosna tuluy ngajaga parji, hartosna lain jadi awewe anu rucah, awewe anu sok salaki dilayanan, lalaki sejen jadi layanan. Sabot salaki gawe manehna ngasupkeun lalaki sejen, taeta awewe teu hibdul parji, teu ngajaga parji. Ngajaga parji teh kahormatan teu disuguhkeun kecuali ka salaki. Nu kaopatna taat ka salaki, taat ka Gusti Allah. Ulah taat ka salaki dina maksiat bari teu dibenerkeun ku agama, teu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Taat teh ka Allah anu memang melalui taat ka makhluk Allah anu eta makhluk ngajak zikir ka Gusti Allah. La ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Teu kengeng taat ka makhluk lamun eta makhluk ngajak doraka ka pangeran. Jeung teuing salaki ari ngajak teu puasa mah teu denger
tong diturut mah we sieun ditampili ngan sajeroning eta tetep manah urang teu ridho ku ajakan salaki pan tos kabuktos naon masih salah sawios nu aya di bumi na Fir'aun Siti Asia bojo na Fir'aun sanaos terang salakina Fir'aun nolak kana ajakan Nabi Musa tapi anjeunna tos iman ka Allah Subhanahu wa ta'ala tetep we di akhiratna dihukumi Siti Asia mah Siti Asia sareng Siti Masitoh anu aya di bumi na Fir'aun dilebetkeun ahli sawarga jeung teuing sanajan gaul di imah jeung anu doraka ka Gusti Allah salaki jang salaki ibadah pamajikan jang pamajikan taatna salaki keur salaki dorakana pamajikan keur pamajikan nya kitu sabalikna mun teh mah istrina getol ibadah salakina rucah salakina awuntah dina hirupna teu bener tina jalan sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetep di akhirat moal pahili jalan kabagjaan parikun fil jannah wa parikun fis sa'ir sapalih golongan jalma dihukumi lebet surga sapalih golongan jalma bakal jadi pangeusi neraka jeung teu kedah bingung kantun urang mah pastabikul khairat salaki jeung pamajikan hayu urang balak nudag ridho Allah Subhanahu wa ta'ala tinggal hayu sok sasarangan naon isti'anah ta'awun silih tulungan dina taat ka Gusti Allah terkedah bingung mengenai salaki mengenai pamajikan anu mungkin dugi ka saah ieu can dugi kana taufik hidayah Allah can sajalur sajalan jeung urang dina nggoni ngabudak ridho Allah Subhanahu wa ta'ala wa minhum may yabqa fil hal sapalih jalmi aya nu ku Allah tetos dipaparin tetep nikmat dina kaayaanana dina taatna ka Gusti Allah ba'da tamakkunihi fis suhud saparantosna eta jalmi tetep tamakun teh tetep renggenek fis suhudi dina suhud nyaksina dirina manahna makrifat ka Allah Subhanahu wa ta'ala datos katempo teh seueurna nikmat Allah nu karasa ku dirina datos terang teh titipan Allah ieu awak teh sadaya rupi nu dipaparikeun ku Allah teh bakal ditaros di perihal penggunaanana jaga dipayeuneun Gusti Allah teh suhud matak jalmi nu tos terang kana eusina panon teh kanggo naon ku Allah didamel kanggo urang dititipkeun ka urang kanggo naon cepil baham urang panangan sampean jeung patuangan teh kanggo naon padari nu tos suhud mah Allah teh maparin bibir urang lain kanggo nyaritakeun wae batur sakumaha nu didawuhkeun ku Imam Abu Lais Abu Al-Faqih Abu Lais dina kitab didawuhkeun Asaratul Asya'a 10 perkara min alamatil istiqomah di antawis ciri jalmi nu tos tetep renggenek istiqomah teh aya 10 tandana saha jalmi nu ngajaga kana eta 10 perkara paridatan ala nafsi eta geus jadi ketetapan anugerah ti Allah keur dirina bakal nikmat salilana anu 10 perkara ciri jalmi nu tos istiqomah teh tamakun al awal hibdul lisan anu kahiji nama ngajaga letah ngajaga lisan jalmi mukmin mukminah muslim muslimah anu dipaparin ku Maha Kawasa suhud istiqomah anjeunna moal wantun cumarios anu eta cariosan teu sesuai jeung anu dipikarido ku Gusti Allah nyarios teh kewe nu dipikarido ku Allah dikir maca Quran maca tasbih sholawat anu pikarido teh tabligh dakwah ngawuru eta teh cariosan-cariosan nu disebut qaulul ma'ruf teh nyarios sae ka ibu rama teu pernah ngajaheutkeun ka batur ciri jalmi nu tos tetep dipaparin makom tamakkunihi teh istiqomah teh kitu tos suhud teh kitu abdi dipaparin retah ku Gusti teh lain keur nyarekan batur lain keur nyeri batur papatahan diri urang komo bulan Ramadan meureunna sok disebatkeun hari urang ti enjing nepi ka sonten nepi ka remeh sasiki ge teu wani urang nelen kana mulut urang nah ari ngomongkeun batur jam-jaman wani padahal ngomongkeun batur teh kan ku Allah disebut eta ge sarua jeung ngadahar sok
gibah teh wala yaktab ba'dukum ba'do ayuhibu ahadukum ayyakula lahma ahihi maitan. Nah mana ayuhibu nah resep anjeun nah seneng anjeun nah rela anjeun ayyakula lahma ahihi kana ngadahar daging dulurna kan ayyakula di dinya matak diantawis anu ngabatalkeun ganjaran puasa teh eta gibah. Puasa nama sah diisuk ketika sore memang manehna teu barang dahar teu nginum lebihan nu diharamkeun tapi ari ku ngocoblak ngomongkeun batur mah eta teh geus ngabatalkeun pahala puasa. Maka jalmi anu istiqomah anu tamakkun musyahadah tos makrifat pasti hibdul lisan anil ghibah liqaulihi ta'ala karena dauhan Allah ta'ala wala yaktab ba'dukum ba'do kade koma tong sok resep teuing aranjeun sapali aranjeun nyaritakeun ka sapali deui anu sejen kelompok ieu nyaritakeun ka kelompok ieu grup ieu ngomongkeun ka grup ieu pan eta teh tos diwanti-wanti ku Allah teh dina Al-Qur'an. Nya lamun urang masih keneh becoek teh ngomongkeun nu goreng we lain nu pibawaeun akhirat omonganna teh lain nasehat cek parikaos mah leungit kahadean teh eta jalma can musahadah can aya suhud di didik eta jalma can aya istiqomah. Wasani anu kadua al ijtinab anisuidoni ansuidoni jalmi nu tos istiqomah ditetepkeun ku Allah dina makomna hatena tos lurus saeutik ge tara aya praduga prasangka anu goreng ka makhlukna Allah nu sadina Zulamul Taufik disebatkeun wa husnudoni billahi wa biholqillah. Jalmi mukmin mah sok saya sangka billahi ka Allah wa biholqillah oke saya sangka ka makhluk Gusti Allah. Saya sangka ka Allah kumaha nu tadi contohna urang teh teu kurang cek kolot sing soson-soson cenah usaha teh ngarah beunghar teu kurang hulu dijieun suku dijieun hulu urang teh rasaan tapi da sakitu meureun bagian urang anger we ini asa teu menyat hirup teh hayu urang teh goreng sangka ka Allah beunang Gusti abdi mah di rodah ku Gusti jadi jalma samsara we meureun nya saumur-umur batur masuk sok barang bere nah ari abdi teh bisa barang bere nanaon sok goreng sangka ka Allah padahal mungkin Allah maparin anu terbaik kama urang anu urang teu kudu capek gawe heula tapi eta jadi kasaean naon mungkin Allah maha uninga anu cocok keur diri urang dalamun urang dibere harta mah sakumaha kaayaan jeung kahayang urang moal urang teh moal jadi jalma tukang ngarema we cita-cita mah yang jadi jalma beunghar dipaparin we ku Allah beunghar geuning ternyata lain jadi jalma dermawan tapi mungkin ku Allah tadi dipaparinkeun tina sisi eta dipaparinkeun tina sisi lain anu nilaina mungkin sami sareng sedekahna agnia sedekahna jalmi beunghar husnudon ka Allah oke husnudon ka makhluk Gusti Allah tong sok pulang peneleng ka jalmi teh ayeuna teh kaharti usahana si eta gimana usahana tapi geus kabuli sawah kabuli deui mobil kade jauh-jauh nyebut tuh cenah eta teh dik misalna boga tuyul gitu naon eta teh kitu laku lampah teh bari urang teh bisa lewat tuyulna teu sok tewak ku sia beureun sia nu beungaran teh engke mah sia teh gawe teh tong kasih itunya tuyul aing sia pan eueuh bisa ngabuktikeun pan jadi suudon eta teh suudon teh jelas ngabuktoskeun yen diri urang lain jalmi anu dipaparin makom mulia mungguh Allah Subhanahu wa ta'ala dauhan Allah ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ismun jauhan eta praduga prasangka salaki sabager-bager pedah loba iktikaf we bulan Ramadan di masjid ceuk pamajikanna tetehangan cenah ujang bapak sia buah-buah mondok dirangga belebuk pamajikanna bulan puasa dilikan teh di masjid ngaringkuk salakina teh astagfirullah mak teh nyangka ka bapak mondok dirana mak mah kaberangan di tos tarawih hees nepi ka waktu sahur samana cenah bapak teh penting cenah pastinya cenah nah ari awewe curigaan nepi ka kitu lah kitu atau sabalikna inung sia ka mana cenah mun lila-lila teuing teh teangan ka ditu cenah kareangan
buah-buah tah geus make buah-buah cek salakian teh buah-buah nanti leuheung mun buah-buah alus kayak kitu teh cenah itu udah mal jauh cenah teh geus pasti cenah tah balenggu deui we teh kade kade boga salaki tukang dagang pamajikan teh suudon nah cenah meuni eueuh untungna dagang teh pasti cenahnya sok dibikeunan cenahnya da temen sok menang ka olok cenah di dinya mah digemrong cenah ku awewe cenah tuluy teu ieu mah aduh bapak mah da cenah bageur cenah nganyuk we cenah teu balik teh beak dagangan mah ngan duit teu naon pasti teh sangkaan da mungkin wae nah cenah ngobrol jeung eta mah meuni lila cek pamajikanna teh kedah geulisnya aduh geus bangsa nu raradutan huntah ngungkul pamajikan yang ngawangkong eta teh ijtanibu katsiran minad dhanni bapak meni nikmat nya ari ngobrol jeung nu geulis mah bari meneleng eta teh salakina ge ngartos teh nah mah kitu-kitu teh bapak lela teu boga hate saeutik oge Pak set moal bisa kaolor setan Pak pinter nah kitu-kitu pasalisu anu katilu ciri jaminu istiqomah teh al ijtinab anis suhriyah nebihan tina ngahina suhriyah teh ngalecehkeun ngenyek ngaledek liqaulihi ta'ala karena dawuhan Allah ta'ala la yaskhur qaumun min qaum kade ulah sok ngahina ulah sok ngarendahkeun hiji golongan min qaumin ti golongan anu sejen hiji suku Sunda ngahina ka suku Padang misal suku Madura teh kengeng gitu teh urang mah di Indonesia mah lamun kurang-kurangna aya pitulung Allah keur pipaseaan teh sudah pepe nyieun status mun barudak nyieun omongan dina HP dina WA sebarkeun we ku urang pek we naonna we eta teh keur pipaseaan jeung keur perceraian teh papisah teh deukeut pisan di Indonesia atuh beratus-ratus suku berbahasa negara loba namun jadi desintegrasi tapi alhamdulillah bi iradatillah pitulung Allah Indonesia mah loba suku bangsana suku bahasa nage loba tapi bisa dipersatukan teu bisa ngomong bahasa Madura bahasa Papua bisa ngomong bahasa Indonesia bisa nyambung jeung urang Papua nyambung jeung urang Kalimantan nyambung jeung urang Sulawesi bi iradatillah batur mah nagara nu sejen teu bisa mempersatukan negara ku bahasana satu bangsa satu bahasa satu negara teh batur urang mah bi iradatillah mungkin doana para pejuang doana para ulama para wali para kiai alhamdulillah sanaos bibit-bibit pipaseaan teh di urang mah keun ari politik mah geus biasa dina bab politik mah politik mapan ajangna ngadu argumen ajangna ngadu masalah ajangna ngadu kekuatan karena ingin mengambil hati rakyat partai ieu boga program ieu didagangkeun masuklah partai kami karena partai kami yang terbaik wajar kan wajar dagang pasti ngalus-ngalus daganganana ngan tetep dina bingkai urang beragama bernegara lamun teu aya ajaran agama dan ngahina teh matak jadi bibit papaseaan matak jalan minutos istiqomah caduk mungkuk haram dempak cek paribasana tos terang sakumaha gorengna batur eta teh makhluk Allah sarua jeung urang ge sarua aya gorengna seperti batur ge aya gorengna jadi teu perlu ku urang diomongkeun teu perlu dihina salarusna lamun tos usahadah tos sahid tos nyaksi tingali we kesamaan manehna jeung urang lamun urang rek ngahina ka batur teh pikir manehna jeung aing teh sarua makhluk pangeran sarua dahar sangu sarua nu ngodag-udag ridho pangeran naon make kudu ngahina ka batur teuh we batur bakal mempertanggungjawabkeun hirupna urang ge tak moal suhriyah teh ngalecehkeun batur teh moal lamun manehna tos paham saha dirina sorangan disebut man arofa nafsahu faqad arofa robbahu jalmi tos kenal kana dirina sok bisa nganterkeun kana pikir tunduk patuh kana iradah qada Allah Subhanahu wa taala bakal terang ka pangeranana manehna ge nyerieun beureun ku aing lamun diteungeul matak aing cadu make tunggal teungeul ka batur kitu ge cukup bakal ngajauhkeun tina maksiat ka Gusti
Allah. Warabiu anu kaopat ciri jalmi nutos istiqomah musahadah gaduh makom terhormat di sisi Allah, godul basor anil maharim. Eta jalmi sok nungkulkeun paningalina socana anil maharimi tina pirang-pirang nu diharamkeun. Soca urang teh kanggo ningali kana Quran, ningali kana ilmu, ningali kana keindahan alam ciptaan Allah supaya jadi bahan tafakur ka Gusti Allah. Teu kengeng urang puluhan polohok ningalikeun panon urang anu dipikabendu ku Gusti Allah. Liqaulihi ta'ala, karena dawuhan Allah ta'ala, kul lil mu'minin yaguddu min absarihim. Kul carioskeun ku anjeun he Kangjeng Nabi, lil mu'minina ka mukmin pameget yaguddu min absarihim. Lalaki kade ulah jelalatan mata keranjang mun Depok mah dari ari di angon mah paningali teh da moal puas-puas. Bakal ban katingali we seueuh urang teh ningalian we tuluy. Kangkena tina ningali bakal muncul hasrat. Tina ningali bakal jadi pikiran. Kapikiran we nu ditingali ku urang teh da. Lalawora teh kuat pikiran panon teh kuat kana hatena teh. Mata pentingna urang nungkulkeun kana paningal tujuanna nama supaya urang syukur karena naon anugerah Allah nutos dipaparinkeun ku Allah ka urang. Komo lamun ningali nate ningali anu bari toma, ningali toma teh teh lawora. Nu tadi teh gilimring nu kitu hayang, ningali nu kieu hayang, kan nisbat kana babarian teh teh. Beda deui jeung anu geus da bapak geus hayang nu kitu, mama geus teu kapita misalna. Mama geus hayang kenging rahmat pangeran we dugi ka saha ieu teh pan jarang dulu. Mage dah hayang nyai kudu kawas kitu cing atuh pangmeulikeun engke gagal. Bapana tutong meuli baju deukeun sorangan we. Nah da kami oge hayang make pakaian anyar kitu. Panai katingali pancan aya geus lebaran sana. Bapana ah tong dipangmeulikeun naonnya abdi wios. Can wae ari bapak teh era mah abdi Rudin. Beda. Pada intina nama beureum. Wayahna we sing gaduh milikna supados bingah sadayana dina Idul Fitri. Pan Fitri teh poe kabunga. Rek kumaha atuh. Batur gilimring sarareungit. Inung budak nyawa tumis we di dapur. Kudu katingali. Wal khamis anu kalima sidqul lisan. Ciri jalmi nutos istiqomah sok dijaga nyariosna selalu benar. Tara ngabohong. Ulang tong seueur ngabohong, tong seueur janji palsu jeung sajabina musahadah teh kitu. Nah, ieu lisan teh supaya urang nipu ka batur pan sanes sidqul lisan. Eta teh sidqul lisan teh lain di masyarakat pada umumna, kiai ge sarua nyaritakeun hukum jeung sajabananya sing bener. Ulah aya tujuan-tujuan tina nepikeun hukum teh palebah dieu mah maloka disampaikeun misalna sieun jadi araramekeun jalma teh ka aing. Geus beda manehna. Aya kasieun keneh dina nepikeun hukum teh. Sidqul lisan mah beledak-beledak. Kulil haqqo walau kana murron saur Nabi. Sok dugikeun kebenaran sanajan eta kebenaran teh neungar ka urang sorangan. Apan teu sakedik mubalik dakwah. Ain ilikan teh anakna waktu salat teu salat malah anu mabok segala anakna teh. Pan teu sakedik dugi. Abdi nu ngaos dina tafsir yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Eta teh Allah tiasa ngaluarkeun anu hirup tinu maot. Maksudna nu maot teh digambarkeun di dinya mah Allah kawasa ngajadikeun hirup tinu maot. Hirup teh digambarkeun teh ilmu. Ari nu maot digambarkeun bodoh. Bapana bodoh. Tapi geuning budakna mah pinter. Bapakna teh teu jadi kiai, tapi aya nu budakna jadi kiai. Eta ngaluarkeun nu hirup tinu maot. Oke Allah mampu ngajadikeun maot tinu hirup. Asal bapana pinter, hirup teh pinter. Ilmu teh dianggap kehidupan. Kalau jalan menuboga ilmu bakal boga kehidupan.
bakal boga kahayang. Dia mau boga ilmu mana sok loba kegiatan ge da boga ilmu teh. Bada jeung teu boga kabisa. Ibu-ibu anu seueur ilmuna ayeuna masak ieu, enjing masak ieu. Eta teh ciri hirup. Ari ibu-ibu nu bodoh mah bolongo. Isuk-isuk sayur kacang, beurang sayur kacang, saur sayur kacang. Nepi ka eta sayur kacang bakat minang di hadeukeun, nepi ka kawas leutak tina kulah hideung. Sayur kacang we. Manehna kacang. Tanya Allah mampu ngaluarkeun anu paeh tilu hirup. Bapakna pinter, bapakna dosen, profesor, anakna bodoh. Loba begitu teh. Mata teu kudu jadi putus asa. Sok seueur sekudu ngadenge, teu kudu ngaji jang da moal jadi kiai. Astagfirullah. Ari kitu ari nah beke kudu sakola da moal jadi menak. Bedah meureun baheula mah nu jadi presiden teh minimal di TNI zaman Pak Harto. Da atuh nu cacah kulicakan di sipil teu aya. Pan ayeuna mah sok tingali nu jadi kiai anu jadi wakil presiden, kiai nu geus jadi presiden, Pak Gus Dur. Kan aya tingali jadi asa moal teh santri mah jadi ajengan eta kudu jadi ajengan we santri teh. Teu ayeuna mah mun pinter mah aya nu jadi wakil presiden Pak Ma'ruf Amin, aya nu jadi presiden Pak Gus Dur, Kiai Haji Abdurrahman Wahid bisa. Teu kitu mata kabudak teh jang ngaos da urang mah lain turunan ajengan jang tuturkeun we Bapak sia nyadap deuleu. Astagfirullah. Namun ikur kana nyadap cita-cita jung naos Bapak mah teu kaalaman da baheula teh ku emak teh di piwarangna kieu we tatu sing agung mana yuhrijul hayya minal mayyiti wa yuhrijul mayyita minal hayy. Guru aya guru inung bapana guru abdi boga murid eta budakna padahal inung bapana teh guru masya Allah nulis teu bisa maca teu bisa ditanya terang ngajawab karunya ingat ka inung bapana taekeun ya budak teh da geus capek masa taekeun ka kelas itu urang geus hoream ngadidik tuh. Tapi ayah ibu ramana sanes guru, sanes ajengan, tapi tadi paparin kecerdasan dia bintang kelas di sejabat ayah gitu teh. Ayah we nyalahkeun cenah. Kurang hiji cenah eta mah budak. Ih, daharna. Ulah poe ge no eta teh. Jeung no butak mah euceuk kalah ka batok we kitu. Batak teh kudu leutik hate. Umi bisi pajarkeun ada urang mati luhur lagi eueuh turunan kiai astagfirullah turunan nabi pan urang teh nabi Adam bede sok ku Umi etakeun bere semangat masuk tak saeutik da eueuh cupu cenah urang eueuh cupat abdi ka barudak-barudak sing bisa we engke mamaraneh ayeuna meureun teu katingali maneh teh imameun kana lalaki imam di rumah tangga keman pamajikan maneh hayang berjamaah pan maneh teh kudu bener Fatihah teh ti imameun mah ulah ador-adorane kabulang bentor misalna kan istri mah ar-rijal qawwamuna 'alan nisa ari pameget teh anu seueur bakal kudu nanggung jawab kana urusan awewe tanggung jawab dina salat tanggung jawab dina ibadah dina haji dina zakatna kan kedah kitu teh matak didorong-dorong tong seutak seutik teh turunan sia mah usaha mending oge ngaji mah naon tah make jeung naon segala kan keur ibadah nah ke jeung keur naon eta priyogi sidkul lisan sing leres ari nyarios teh tong sabelang bentor diarahkeun kana perkara anu teu bener liqaulihi ta'ala karena dauhan Allah ta'ala wa idza qultum fa'dilu di mana anjeun nyarita pak dilu sing balan seimbang adil ulah sok dendek sabelah ulah sok lain pan seueur nabi oge anu ramakna sanes nabi seueur tos kantenan ari Nabi Ibrahim gelarna Abul Anbiya rama nabi turunanna oge jantena nabi duryatam ba'duha min ba'd wasadisu anu kagenep ciri jalma nutos istiqomah al infaq fi sabilillah aranjeunana leak manah nyisihkeun
infak fisabilillah. Liqaulihi ta'ala, karena ayat dawuhan Allah Ta'ala, anfiku min thayyibati ma kasabtum. Pek infakin ku aranjeun min thayyibati ma kasabtum tina kang sae-saena anu dijadikeun jalan usaha keur aranjeun. Ya, lamun jama urang usaha teh loba rupana ti dieu liang usaha teh ti dieu min thayyibati ma kasabtum teh anu geus jelas halalna. Ulah narima duit anu sumberna teh teu puguh. Ieu teh artos naon abdi misalnya jadi guru. Abdi jadi guru, nampi gaji anu pokok sekian. Tiba-tiba aya deui pamaparit cenah ieu amplop. Di mana ieu amplop? Tina jasa naon kuring narima deui amplop ieu? Tah eta teh nu diragukeun ku urang. Jadi mariksa soal henteu, jadi pengawas henteu. Hari ieu naon ieu? Pisaha? Tante kitu. Anu geus jelas we. Ieu mah honor abdi sabulan sakitu. Terus ayat TU maparin deui artos. Ya artos naon teh? Ada duit, sok tarima. Teuing duit tina naon? Tak eta teh sanes min thayyibati ma kasabtum. Naon urang sok tingali duka pisan. Eta teh duka naon dibikeun teh duka nu nipu, duka nu hayang boga maksud eta teh. Boga maksud ieu cenah tampi amplopna we cenah tampi heula anu penting akang tos nampi tawis. Teh heulaan atuh nawis kumaha lamun di ujungna ke aya balutang balitung duit di mana eta? Nu jelas. Min thayyibati ma kasabtum. Bisi seueur urang jalan-jalan usahana. Teh nu mana bisi aya nu pacampur jeung hak batur tina usaha belah dinya mah atawa naon usaha dinya mah tara di jakatan misalnya tina bidang eta mah kan urang mah tina pertanian meunang, tina perdagangan meunang, di perusahaan meunang misalnya. Perusahaan sok di jakatan tara, tani mah sok di jakatan tara. Tina usaha nu mana min thayyibati ma kasabtum anu ku urang urang bapak pare sok di jakatan bebeunang sakitu. Tina dagang sok di jakatan, tina perusahaan sok di jakatan kan sae tina jalur nu mana bae anjeun infak. Ngan ulah nu remeng-remeng subhat teu pugu teh duit di mana. Pan kageningan disodakohkeunna oge ku urang diinfakkeun ge moal ditampi ku Allah. Al infak anu sanes tina anu dihalalkeun pasti moal ditampi ku Allah. Man anfaqa bil haram dina kateranganana kama yagsilu sauba bil bawal. Sajalma anu infak anu barang bere tapi tina sumber anu haram kama yagsilu sauba bil bawal. Dina pada moal jadi jeung moal ditampi teh teu beda seperti jalmi nyeuseuh ku cikiih. Nyeuseuh ku cipapang. Sah teu? Henteu. Ditampi moal jadi ibadah moal henteu. Nu puguh mah capek gawe we jebak kudu nyeuseut jebak bau. Man anfaqa bil haram kama yagsilus sauba bil bal. Wasadisu anu kagenep ciri jalmi nu tos tamakun tos istiqomah dipaparin makom tenang ku Allah teh wasadisu al infaq. Wasabiu anu katujuh ala yusrifa tara berlebih-lebihan ala yusrifa. Omo jeung bulan puasa cing atuh dicekap mah ku gelas kolak sagelas sop buah nah teu kudu saemu nepi ka sabekong nepi ka hayang 3 bungkus hayang 3 gelas eta laras jiga-jigana teh puasa teh karena mindahkeun tuang we ngancam dendam pisan karena dahareun jeung inuman lamun bade ge teu cekap sagelas atuh dituntut entong 3 gelasanana sahiji heula ketos salat magrib teluk deui sagelas deui ketos salat isya ronde ka 3 atuh teluk deui kitu ieu mah eta mah 3 khusus keur abah mah 3 gelas ulah kitu teh ala yusrifa entong leuwih teh liqaulihi karena aya dawuhan Allah wala tubadir tabdira anjeun tong ngabubadirkeun tabdira kalau ngabubadirkeun anu kacida astagfirullah kadeuheun jadi getih jadi daging geus 3 gelas teh kalah diutah kadakeun kana awan teu jadi dangdanan teu jadi kekuatan ibadah leuheung bangsa teh lamun tina 3 gelas teh jadi daek tarawih kalah ka ngabugi dah kelas orai kawas orai itu terus ngahakan bangke batur tarawih teh astagfirullah kalah kerek
Kata jalmi anu istiqomah moal kitu. Wasamin anu kadalapan alayat lubal uluwa wal kibro li nafsihi. Jalmi nutos istiqomah, nutos musyahadah teu hoyong aya dina kedudukan luhur, teu neangan kaluhuran, teu neangan kedudukan anu luhur wal kibro komo jeung takabur li nafsi kanggo dirina. Oh nya eueuh di dieu mah nu kawas dewek. Eueuh nu bakal bisa nurutan dewek. Tah bangsa bahasa-bahasa kitu teh ngagambarkeun eta jalmi can istiqomah, can dipaparin makom hormat mu Allah Subhanahu. Aduh, abdi mah ieu can tiasa ibadah teh, abdi mah can tiasa ngaos Quran teh, abdi mah can tiasa dikir, can tiasa betah iktikaf teh, kedah kitu we urang mah ngarumaoskeun doib. Wa khuliqal insanu doifa. Abdi mah rumasa batur mah kuatan gitu teh. Abdi mah bujeng-bujeng. Ali qaulihi ta'ala dalilna karena dawuh Allah taala tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal akibatu lil muttaqin. Tilka darul akhirah ari eta tempat di akhirat surga. Naj'aluha ngajadikeun kami kana eta darul akhirah lil ladina la yuriduna uluwan keur jalma-jalma anu di dunia na tarang ngarep-ngarep keluhuran. Mung kaluhuran teu batur teh kudu manehna we. Mun bahasa mama mah dicangkorah aya jalma anu tipena tipe cetok, dudukui cetok hayang teh disusuhun we dudukui cetok. Bari tarang ningali kana konsekuensi aya di luhur. Ari dudukui cetok teh pan lamun panas pangheulana kapanasan, lamun hujan panghujana. Pan eta teh resiko di luhur mah kitu. Mun aya paila bencana jeung sajabana teh bakal eta. Tah ulah jadi dudukui cetok hirup teh ulah kawas cetok. Pan mukmin teh kudu jadi mukmin elok. Kan aya mukmin elok, aya mukmin lok-lok, aya mukmin bungao, aya mukmin cetok, aya mukmin kotok, aya mukmin kodok. Ya. Aya mukmin kodok bulan puasa ngaku mukmin tapi karena saku batur kodok. Mukmin kodok. Ibu-ibu BKD tadi bere duit ku bapakna kayangan sakuna teh mana cenah calana bapak sia cenah hujan merek mah di merek anu bak naon merek biasa mah hideng tara bapana teh kodokan we tuluy dudut ade bisa jadi mukmin kodok ai kodok teh bangkong ai sorakna we gede bari eueuh kasieun teu aya nu dipikasi biasana masuk salakina teh teu sieun sia teh ku siksa pangeran mah kitu-kituan. Nah, bapak tong nyaritakeun siksa sian dunia mah. Apun eta awewe. Mukmin kodok eta. Lah kitu. Seueur aya mukmin kotok. Mama mah nyebatna jalma ngaku Islam, jalma ngaku mukmin, tapi teu beda akhlakna kawas kotok, kawas hayam. Kumaha sifat hayam? Hayam mah lamun ningali hayam sejen, watakna teh hayang ngalawan we. Bari tara ngukur kakujur itu teh gede hayam itu teh da pepedeng krengna eta hayang ngalawan we hirupna teh. Mukmin kotok kitu teh teu ngukur kakujur, teu pernah mikiran diri sorangan sakali ngapintih teh langsung ngajurah rokel tong jadi kotok mikir lah tuh cing tingali heula pimaslahateun pimadarateun ieu lain pepedeng kreng we tah teh uruan kitu tekengeng. Allah nyiapkeun surga sanes dicawiskeun keur jalmi anu yuriduna uluwan fil ardi di muka bumi teh meni umum kaluluhuran hayangna teh itu cek paribasana aing teh tipe kudu bongkok kasia astagfirullah nah tong kitu ka indung ka bapak hormat ka guru ka tatangga nah ada teu hina jadi jalmi anu tawadu wala fasada jeung Allah teh nyiapkeun surga keur jalmi nu nyieun karuksakan pasit karuksakan teh batur gesal rapi-rapi saberes-beres acak-acak kumanehna awuk-awuk kacaukeun kumanehna jalma nu kitu sanes nyieun kamaslahatan di alam dunia tapi nyieun karuksakan di alam dunia moal asup ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min dzalik wal aqibatu lil muttaqin. Pahala anu terpuji ganjaran anu dipuji mah ku Allah angin keur jalmi-jalmi anu takwa. Wattasi'u anu kasalapan sepuh-sepuh ciri jalmi tos istiqomah teh al muhafadzah ala sholawatil khamsi. Saur Imam Abu Lais kitu.
jalmi anu tos tetep renggenek tara ninggalkeun salat anu 5 waktu. Istiqomah bilih urang kiat ari netepan sunat mah atuh netepan fardu mah wayahna tong ditinggalkeun. Mungkin taraweh teu kiat tong ditinggalkeun, salat isya-na tong ditinggalkeun, salat subuhna sanaos salat sunat tos teu kiat. Anu terakhir wal asyir al istiqomah ala sunnati wal jamaah. Ciri jalmi nu tos dipaparin makom terhormat teh al istiqomah ala sunnati, sok tetep renggenek dina pirang-pirang sunnahna junjunan Kangjeng Nabi, wal jamaah sareng kersa ruang riung jamaah, salat berjamaah, tuang berjamaah cek paripaosna baik ruang riung silaturahmi eta ciri jalmi tos digaduh dipaparin makom ku Allah. Pantes sakedik jalmi nu gengsi ngahiji jeung batur, aing mah lain level kudu ngariung jeung jalma miskin kawas kitu, aing mah lain levelna level kudu jeung para pejabat. Mung lamun dibere jodoh teh hayang dina kursi nu para pejabat we tak ulah kitu da sanes kitu. Ya jalmi anu istiqomah sareng jamaah, salat berjamaah dina kitab naon Thariqah Muhammadiyah disebatkeun ciri jalmi ahlus sunnah teh tara pipilih ka imam saha wae imamna milu berjamaah menon ya, kecuali lamun imamna geus dohir kasalahanana. Imam teh imam salat urang mah kan dipilih imam teh sia mah budak maneh padahal alus geus balik budak teh jadi imam pantas, tapi ku sabab beureunan manehna teu cocok antong geus kukolot datang teh kolot batuk we tuluy jang naal dijadikeun imam iraha maca Fatihah. Wah kayak itu loh, halus kan ya budak itu. Tong dipilih imam sahabat imamna keur netepan mah dasadayana ge lillahi ta'ala. Imamna lillahi ta'ala, makmumna ge kedah lillahi ta'ala. Ulah karena ada mah beda partai jeung aing moal aing mau ngamamum ka sia astagfirullah. Politik nepi ka dibawa kana salat. Latak abdi rok ingetkeun, tong mah make kaos partai ka masjid mah pantes kabeneran baru. Dicililin di mana pak? Imamna nganggo kaos PDI, makmumna nganggo kaos Golkar. Kuduna ge cenah Golkar. Papa di nyuhan PDI, da banteng dea. Dewek cenah kudu jadi imam Malaysia. Astagfirullah. Eta teh baheula kakarek partaina 3, P3 Golkar jeung PDI. Tah mempolitisasi agama dijadikan alat politik. Loba keneh nu kitu teh di urang can paham ngabedakeun itu mah urusan negara politik, urang agama, salat nu salat jeung saha beda pilihan nu nyangakeun sesuai jeung hasrat minatna, perjuanganna partai mah teu beda jeung keresek itu partai. Kudu penting mah eusina naon program partai eta jeung saha nu ngajalankeunana dewana da keresek partai teu beda jeung bungkus wadah. Ari wadah makan kumaha nu diwadahanana, kumaha nu ngeusianana, alus kan nu ngeusianana keun wae wadah mah goreng oke. Kayak urang boga keresek hideung kucel di jerona emas kumaha nilaina alus teu? Alus. Urang boga wadah bungkusna kain sutra di jerona ti kotok alus teu? Ripuh eta teh kitu oge. Letak abdi tos tong mangko nu kitu ka masjid maka masjid teh kain polos insyaallah urang bakal kuat dina sunnah jeung jamaah. Atos nu kitu mah urusan di luar. Sepuh-sepuh eta 10 rupi saur Imam Abu Lais anu netelakeun jalmi tos dipandang gaduh kedudukan makom anu eta makom yabqa fil hali ba'da tamakkunihi fis suhud. Kena kumaha? Fayakunu kutuban fil ahwal. Eta jalmi bakal janten kutub. Hartosna kutub teh tempat anu dijadikeun panuntunan ki jalma-jalma. Pan aya kutub teh dina biologi dina geografi ge aya kutub utara, kutub selatan. Dina kutub teh pan di ditu jadi sumber terakhirna anu janten pandangan sararea kutuban fil ahwal kama taqaddama sakumaha tos didugikeun Anil Bustami ti Imam Bustami. Wallahu